Kalau orang pernah ngomong sampe meh maneh kawin, maneh cobaan lah ternak, meh maneh apal artinya naon tanggung jawab. Halo guys, nah jadi hari ini tuh adalah hari ke-16 saya ngedot si Bella ya, menggunakan susu sapi murni. Nah selain saya mau ngedot, saya juga mau sedikit cerita nih. Nah jadi kalau orang tuh kan pernah ngomong ya, sampe maneh kawin, cobaan lah ternak, meh apa artinya tanggung jawab naonnya. Contohnya ya kan, orang aina keur ngedot gitu kan, unggal isu kudu didot, engke berang didot deui, encan ke sore ngedot deui, encan ke peuting deui. Eta teh kudu konsisten gitunya, unggal poe ulah nepikeun ka telat atau kumaha nya meureun kadengena mah sepele, tapi kan eta teh adalah bentuk tanggung jawab ti urang gitu, jeung bentuk peduli urang ka si hewan eta. Soalna naon, ai ternak mah teu bisa diengkekeun gitunya. Soalna kan urang kudu aya jukut mah kudu aya wae gitunya, teu nyaho ek hujan lah, erek panas, tuh ek kumaha we pokona mah jukut mah kudu aya we gitulah. Parab jeung domba mah gitu, ek jeung sapi, ek jeung domba kudu aya we eta ek panas, ek hujan, ek dodar gelap ke, pokona mah kudu aya we gitu. Tak urang tidinya jadi ngerti artina tanggung jawab teh lain ngan saukur tina omongan gitunya, tapi kudu dibuktikan oge jeung tindakanana. Mungkin videonya segini dulu ya. Makasih banget buat kalian yang udah dukung saya dari hari pertama saya ngedot si Bella sampai sekarang. Makasih banget ya.